Fikmin Mamah. Rekaan Erwin Wahyudi. Wanci janari keur anteng ngumbar impian kagareuwahkeun ku sora beker. Koloyong muru ka pawon nyangu naheur cai jeung ngagoreng endog mata sapi. Tatahar pikeun nu rek sarakola isuk-isuk. Ngong adan gebrus mandi laju salat subuh. Ujang, Nyai, geura garugah tos siang. Barudak Surti saget. Make baju dines, topi laken, anduk leutik nyampai dina beuheung. Celengok kana taar budak nu dua. Mamah angkat heula. Barudak ukur arunggeuk. Geuleuyeung angkot muru terminal pakasaban nu matuh saprak ditinggalkeun ku nu jadi salaki. Panasna panon poe geus tara dirasa. Pon kitu deui haseup knalpot anu pagaliwota jeung kokotor geus jadi sobat dalit. Teu iyeuh ngarasula. Nu penting barudak junun sakolana. Wanci sareupna waktuna mulang deui kasampak barudak keur ngadares Quran. Pikayungyuneun. Reres mandi gebeg dina meja geus nyampak Black Forest teu rumasa meuli. Celepot kana pipi kenca katuhu. Wilujeng hari ibu mah ceuk si Cikal nu bungsu ngagabruk. Tiluan paungku-ungku.